inilah dia PTS 125cc. 125 mah. Masih kincil jahat. Orok jahat ya ning. Orok jahil, si cakil. Anu pipina pikaput. Itu bergejolak kepada si kincil. Letik-letiknya jahat ya teh. Tong dikira. Si Pebi pun ngajedog wae ka hujanan. Beb, dog wae beb. Siap ngagas. Nu bogana sibuk wae mungkin ngagas. Boga motor hade sibuk wae. Ah kumaha tuh mang ieu teh. Geus duruk we lah kincil teh ari sibuk wae mah. Terlantar itu dah. Terlantar ya budak letik teh weh nu make. Template. Sorong gedor buat